بذي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ya kamari ieu mah kamari keur kula leutik kene serempak jelema teh bang bunga bang riba kredit haram kulari ustad jeung kiai nu boga sorumna. Kiai jeung ustad nu boga sorumna deuk kumaha tuh? Deuk kumaha ieu mah riba kabehan eueuh jelema anu teu boga hutang kuari mah kabeh baruga hutang. Kadeuleu di dieu na ieu. Bangsa puyeng kadeuleu. Engke tenang, coba nu teu boga hutang mah bisa kaleh. Ngarokok ge rasana rasa jisamsu asli. Tapi nu ngridit teh sih jisamsu apa kalok sih sebenarnya. Pacar kalok. Eta itu pumuh rasa daging ayam ke pacar sepak nya. Pacar sepak itu error biasa pada dia otak. Kabeh karantu. Nu kumaha kaharus Masya Allah. Malah anu bener teh aku ari mah musuhan di pemerintahan aya nu jujur jeung nu bener di musuhan. Lain saurang ngomong kitu di Pemda asa aya nu jujur jeung nu bener di kucil ka isolir di ditu lagi teh di balaturan. Lamun aya di baturan kudu saruana. Kuari geus terjadi bener boga bener di Pemda geus moal di baturan. Boga bener di depan moal di baturan. Boga bener di kanwil, moal di baturan. Di dunia santri, jagalwa kiai rada bener diaromongkeun. Diaromongkeun kuari. Kiai-kiai disatukan genten aromongkeun. Nah, aram-aram cenah riba. Tah, teuy ku sia riba. Teuy langsung ku sia. Lain sadar jelema kuari kredit haram teh lain sadar ieu timbul ti sumut kiai, tolol ka kiai. Lain dari panutan, enakan dari kos kali itu. Padahal di akhir zaman memang gitu. Maka ulama teu aneh. Diomongkeun teu sia tiga-tigasan lantaran hukuman lain kula. Nu Gusti Allah omongkeun ku sia, sarua jeung ngomongkeun Allah. Incak ku sia Al-Qur'an, ngomongkeun haramna kredit sarua jeung ngomongkeun Al-Qur'an lawan Allah ku sia. Mantap, ya. Wal kebal deui, salah truk. Ngalawan Allah emang kumaha gitu, sambarangan bae. Ulah lalawora. Kuari manu bener teh diaromongkeun, urang ngomongkeun ikhlas, ngomongkeun bunga bank haram, riba, diaromongkeun. Ku kiai-kiai kene ku ustad-ustad kene ngomongkeun kredit haram, diaromongkeun ieulah di akhir zaman. Kudu sarwana jeung nu kararitu. Di lembur aya bae nu teu ngridit. Diomongkeun ieu ngridit, kumpul. Sia doang ge nu teu ngridit, bego sia mah. Kredit aing diatur ka ditu atuh. Sapoe dua poe ge sabulan bae teu daek bae tak teu daek. Geus ulah dibaturan bongan jangan teu kredit terisolir hirupna. Sorangan bae. Urang sia sorangan bae di masalah oh batu. Emang kunaon kitu aing diaromongkeun bae teu daek ngridit atuh ngridit ya. Nya. Itu gak matur kira-kira ya Allah ya. Usaha mana kuari nun teu make bank. Kelas menengah ke atas makomo cacakan kelas handap geus make bank bae. Itu nyokot di bank gitu, nyokot bank keliling rentenir. Masya Allah baheula mah ja diurang. Geus ambalaya ieu geus ambalaya. Ngiciri ka imah gula. Beneran dari ngajual imah sekian teh jeung kontrakan. Atuh da ka mana sia kumaha engke bae cenah. Warung awarung meukeun tenir teu kabayar kula di borgol cenah ku Batak. Ini di 20-an udah gara itu. Emang cilok ngaji gitu sih gade-gade cilok bilang ngaji cek cenah teh bongeun ku salaki cenah nu salaki meureun bibi meureun bareng cek cenah. Kalau kita kaki, itu kabeh cai lain hiji dan dua boga perumahan dua jual, beri, yang nutupan bank, boga ina, yang kontrakan jual, nutupan bank. Beres kene masih kena mobil mah jual mobil lah jangan nutupan bank. Eta mah masih beres teh imah mah ayang pantama. Sa goreng-goreng aja lemah teu boga sayang, manuk tiis teh boga sayang.
Atau kamu jelema ini mah teu boga saya, elek kumaha pingit berarti atuh. Tah eta kuaring hambalaya kuaring dijualan ke situ yang nutupan bank. Emang haram atuh kita. Ulah nurutan kafir emang kafir mah duniana naon kitu dunia eta emang surgana tuh. Dunia teh surganya anak. Nah kalau kumaha bae. Kalau si kumaha bae nu penting memang emang surgana dunia. Pan urang mah lain surgana engke sabada kuari urang kudu tapak. Geus jelema kuari mah geus teu kudu tapak ka guha-guha, teu kudu tapak ka gunung-gunung ka leuweung-leuweung, tapak tina bank, tapak tina kredit, tapak tina hal-hal nu haram. Geus hebat jasa kuari. Tapak tina kos kitu bae geus hebat. Majikan datang ke lagi naka. Unan sih jadi paling usahakan dia. Ya ini tidak sekarang diri dia leleng-lelenggatan itu dia ini. Ya itu penting leleng-lelenggatan bukan orang. Burak lah. Iya garingan kongken buku. Ini ya. Butang. Tahu. Pakai leleng-lelenggatan. Gimana dia nak? Butang kasih aku. Karenten seberapa duit? Untuk gede juga 25 juta. Tolong. 25 juta ya. Segede urusan meledak, muncul gitu. Sudah ngulamun tengah gedean, jangan gedean, melihat itu barang ketira. Tapi setahun, 2 tahun, 3 tahun, punyanya disembunyikan ternyata 20 juta, 25 juta. Tinggal salah kena baik, salah kena pencipta kakaknya. Di tahun itu dipakai mayarnya, nyahompen kakak, dagangnya di kos kieu, sini kuba, tunggu kuba dengkai. Wah, kuba siapa ya? Bentrok, balik, ayo balik, panaya anak. Jadi bayar, pan hutang. Iya, bang, kos sekarang itu, lain hiji, lain 2. Masya Allah, inilah urusan riba, urusan haram, kurang membangke nu asli napisan. Malah diaromankan. Ditembak, jujur jeung adil. Terisolir, terkucilkan. Guru, namun jujur jasa guru, diangkat-angkat jadi kepala. Terus tenahon. Kita jadi bingung. Jadi itu masa itu nggak jadi kepala kayak kalau macamnya bangkotan dan jadi kepala kan. Nyogok pada siapa? Emang itu kalau masa jujur udah baik datang ke kiamat dia mau lihat. Jangan itu nyogok baru bisa. Nyogok jadi guru kan tidak ikut jadi kepala. Di pemda tuh nyogok tidak ikut dijadikan pimpro acan. Oh, mau jadi kepala nama. Tuh, pokoknya nama. Lamun tuh nyogok tuh bisa. Nah, iyalah hirup kumaha coba di Indonesia. Bayangkan kurang pikir kurang. Etalah nu ngundang tsunami, ngundang gempa, ngundang siksa-siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ke bulan Syawal, kurang ngobrol nih hiji rumah kolot, umurnya bangsa 120 tahun. Kolot. Karena silaturahmi, silaturahmi sekolah biasa, nah iya bakal aya bahaya, iya mau kebal gitu, saya bener bakal aya bahaya. Iya mudah-mudahan sekolah ini jadi orang yang mudah-mudahan juga. Karena jangan aya gula bahaya, saya bahaya, aya bahaya karena jangan aya gula bahaya, itu aya berarti. Allah bahaya betul. Akhirnya diberitakan ujian. Itu jadi ade. Berarti etak timbul tinu perkara itu tak. Tina riba, tina zina, tina mabok. Masya Allah. Iyalah, kurang sumber siksa ti Gusti Allah. Takir, itu kaya nang Allah alam dunia. Malaikat itu ayat diayatkan ku Gusti Allah. Kurang itu kaya ku Gusti Allah. Pertahankan kurang hidup malah bisa. Kalau paek baik. Kalau baik pertahankan bulan teh ayang hirup baik obat maksimal dahar optimal dan lain sebagainya ayang hirup baik. Kalau teh sehat baik siap lain diberi sehat terhes lain jadi paehan di luar spring bed aya AC itu gitu bisa udah modal pertahankan usia hirup mau bisa kajian gue kumaha di Cilongok gunung meletus di Yogyakarta kamari di Cilongok paek kemudian deui. Nah itu kepada kumaha tuh. Nyaritakeun gunung meletus di Yogyakarta. Parah cenah di ditu. Aduh sarangieun amat. Atuh di urang teu gunung, teu gempa, teu angin. Tak paeh ya. Di kumaha. Terus kan mau bisa dipertahankan.
Nah ieu gumung ge ulah disebut di kos kitu na aya naon ieu gerak Allah ieu teh. Eta teh lantaran nulis itu tadi. Nu tadi loba khosafun, qazafun, maskhun, kasratu auladul zina, suribatul sunur, ma'azi alat-alat mana. Kuari mah. Kuari eta nyaritakeun atuh lantaran kiai ge pan mamawa HP di HP teh pan aya dangdut. Keur salat. Waladhdallin. Eta teh aya eta. Suara dangdut. Kiai eta mamawa dipencet nya keur salat eta dipencet. Atuh eta kiai eta. Padahal alatullah, mana timbul di alatullah rekamanana, nah, geus dibawa ku urang kabehan. Kabehan ieu mah geus marajalela. Nu boga duan, nu boga tilu, ieu keur nyaritakeun alam dunia deuk kumaha teh disikana ku Gusti Allah. Bisa nyaritakeun buatan sahana mah keur carita kituna bae geus kos kitu. Hese ulah barina. Tapak tina HP bae merangked teu kuateun. Dia tarolah teman usaha mah, tarolah teman di gawe mah. Iya kiai teh tapak tina HP teh teu kuateun kiai. Kiai teu kuateun teu boga HP teh tapak tina HP teu kuateun nya. Berarti apa poena? Eta enggak ada yang enak ngomong bang ayo. Tuh, eta terus bae ugal poena sabaraha kali nu asup kadinya sabaraha kali alat musik nu asup suarana ka seuleuh. Jadi pikiran ma'azib cakang Nabi ma'azib ka loba alatulawi ima langsung ka ku urang orkes gambus kemudian gitu organ tunggal alatul malai saan piro atawa suara-suarana suara-suarana nis merajalela ieu ma'azib Masya Allah. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع